bulan Pak. Terus pemasukan Kang Hasan teh waris sedihnya Ya, waris. Ada waris adalah 146 juta. Berapa tadi teh? Ya pasnya. Saya di Tegal tiga pilkada. Asik. Anu di Bandung. terima kalau sedikit aja. 87.500. Itu kata Mide ya 82 92 900 punya ini Mampu. Ya kan mampu. 238. Kan ditambah di mana? nama tuh 238. iya mah Bandung Bandung. Oh iya. Dalam mulut. 278.800. berat 278.900. 38 900. 900 ya iya dikurangi iya minus seberapa 250 juta hutang dikurangi ini minus 88. Kurangi 208. ya, 22 juta emang berarti. minus 20 Ah, bapak teh 22 juta minusnya 22 juta. Ya, 22 juta pas 22 juta nya di bulan itu. Wakilan dalam gerakna. Maksa uti persiapan. Mana itu? Jadi itu utang. Hasan kalau sakit mah Kang Hasan jadi minus 22 juta terus dia tanggung sama tanah Dari haji kalcuna jadi gaduh samatan gaduh masih gaduh samatan 22 juta tapi bukan itu terus beres ada enak ada sambutan kira semput tahun kasan. Lulusnya 22 kayak di doa itu. Oh, iya. Anu Iya. anak yatim mah ayah. oh itu mah tidak di itu yang Keluar. Ini 82 itu kata mah tabungan baru. Iya, 82 Anu 80 oh iya waris iya waris sesakan tuh waris sesakan itu 82 juta 800 Itu judulan piutang atau utang apa? kan Judulan itu judulan utang. Anu paling kiri. ya ya wah utang we utang kemasan Dibayar ke 140 benar, 142. mohon Oh, eta bayar total samatan sakieu 250 Iya. jadi warisan 238 Tadi deh pas Warisan itu 28 lain kan. Ini tadi senonang gitu. terus Ada. anu Kang Edi Kang Edi totalnya samiliar 1 miliar 34 juta 600.000. Kalau duit 800 bayar ke waris 800 berarti deh 15 nya Perubahan itu. kaya 815 orang Tadi bukan itu. 815.055 para gitu saya ulangi Kinas rata itu kinas teh. Rata itu kinas teh ya lo tahu kan. Kinas 218. 200 18. Sebim. 5 opat-opat. Pemenang ditambah. iya nah 218 544.000 iya Kang Menyewakan apartemen. Tenang sawah
hektar. Gerang-gerang pertamanya. Mau sawah, memang. Ini Oh, gula. Gula. ini Aduh, tadi yang kau ini sebuin 2018 deh. sabaraha? Ini 8 biji. 9 Tiga. 9 biji. 330. Lima tulus. Oh iya mah, apanya? Utang. Utang. Ada ibu nggak dibayarnya Sampai itu 400. 410 728. 410 7. Tapi di YouTube Ya, yang baru pertama kali ada yang diwaris non teh alamat ikutan. Banyak sejarah. Iya mereka suka ada On the spot. komedi Sebenarnya oke bakal menang. Sabaraha? 319. 319. 400. Wah, nah, Sisa. Kemol, kan? Lo kayak gua Pak. Bandung. Anu baca Yasin wae gak dikenal aja bonus wae. Terus artinya 100 itu. Makanya 250. Oh, mana aja ya. Sudah warna. Puas. 500 305 hiji teh dipotong harus surat jadi 15 juta. Sama sisa 20. 7. Apa 20? Jumlah kena. Sok atuh. Jumlahkan tambah 20 gitu sebenarnya gitu. Puas. Teh 205 hiji. 500 15 juta. Yang bersih juta kan. 305 hiji 20 300, 8 juta 200. 300 8 juta 200. 309 309 jadi 200 ribu. jadi saudara sisnya Dipotong utangnya. waris dia mah timur pasti Menang 200. nah, Seratus 45, 145 5 genep 8, 500, 508 Bisa. sama tanah lagi agung kan sebatkan di dia mah sing Lain etanan kan anu etanan kan 45 na diizin bukan yang kita. Terus, man. Atas? Lah. Tadi hutang ya mana itu nya ada waris di sana tidak tahan anu abi sana paling itu utang mah. Mimin Paling itu oh utang. iya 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 Mimin dan mimin total di haji itu 70 genap 550 on di abdi anu pengambilan sagantung 14 juta 780 totalnya 80 juta 330 Kang Endi di haji 50 855 di abdi 1M 019 sekian sisa total jumlah 1034 nah iya tadi kali anu ieu eta terangkan Pak anu abi mah anu bangunan mah anu fondasi belum mau nih mah anu barbutut ucin 163 itu buku-buku ujung-ujung presiden mengatakan tidak
iya Kang Hasan totalnya itu Kang Hasan teh anu tos masuk salapan ti haji 85 529 500 anu habis sametan 165 351 944 total sadayana itu 260.841.000. Terus berarti waris penerimaan waris Kang Hasan di Tasik 140 juta, terus di Lembut di Bandung 82.800.000, total nanti 238.900.000 dipotong ya teh selisih antara teh Kang Hasan masih ada dari sametan 22 juta. minus minus iya dikurangi iya gitu. Nah itu teh Bandung, tinggal Bandung. Ya dibalikin tapi iya jadi minus gitu. Iya dikurangi iya. masih kena ayam Warisnya itu minus teh artinya utang gitu, punya utang dia. Kang Hasan masih kena punya utang sisa 22 juta gitu. Nah, terus Kang Endi Samiliar, utangna samiliar 34 600 dipotong waris di sesat gantung 816 juta 056, sisanya minus 218 juta 544. Nah, Tambah obat Teh penyerang Mimin setabletnya salapan hiji 330 utang, parisanana, ditambah Utang. iya hutang Utang. terus menerima waris sisa gantung 410 728 ada sisa 319 juta 400. Terus yang 5 anu ieu 193 631 500 nampi atos di Tasik 309 200 sisa 145 568. salah paham tadi. Oh, koreksi. Dan punten, masa? Punten apa suruh di tempatnya. Cek paripolsna, nah ibaratnya nanti kita berlakuan ini ya, bukan berlakuan dalam artian konteks abdi berdiri di dia. Gitu. Mana ya? Ya, Roni bayar abang. Roni deui bayar ka nitip ka ahli waris. Ahli waris. Nah, terus Roni teh ada aset di dalamnya, ya. Ada aset di dalamnya, dia dikelola ku Kang Uhi. Iya. Anu konteksnya masih kena perusahaan abdi teh. Da Kang Uhi kan ku abdi Iya. diperankan sebagai karyawan digaji. Tah dari hasil pengelolaan Kang Uhi anu intina perusahaan anu abdi dipake nya pakai bayar deui ka ahli waris anu sifatna kasbon gitu. Tah kondisinya secara hakikatnya bukan berarti kasbon ka abdi. Iya. Sanes kasbon ka sesat gantung. Nah, jadi untuk uang yang telah masuk kan aya hubungan sareng mohon waris eta kumaha kondisina gitu kan. Maksudna teh itu teh kan memang Kang Uhi anu masihkeun ka ahli waris berdasarkan izin di abdi. Tah balik tanganna ka mana gitu. Maksudnya balik tangan terus jelas ya teh nu abdi ngan untuk memperjelas gitu. jadi si itu kan sesak jantung teh Anu garuna Haji Roni. kagungan kata mah dipeser lah, Iya. dipeser ke ahli waris mayikeun heula wakil-wakil itu kan
wadi itu wadi anu teh dia mah menekan pasal unggul itu nya kami disarankan ini sarankan urin kaca iya teh diperankeun salami naon itu salami proses jual beli itu akan di gambar usaha beras we kami berperan sebagai karyawan ya hakikatnya mah bener akan Indonesia itu sadayana mesrah pun bade teh ini bade kan ini sampai kan kantosan gitu nah kantosannya dan kayak kumargi itu ngadebu terus sekaligus harita sakitu persentasenya lajeng atuh ayeuna persentasenya sakantuna maka kantos tanna di perhetankeun ayeuna jadi ka 4,5 M teh jalanan ical galehna proses ical galehna itu sekaligus ngalangkungan asbon tapi eta ternyata asbon minim sakitu asbon tadi sakitu upami numutkeun etang-etangan ngalangkungan gitu pangaos anu ayeuna ternyata seperti kantun kebijakan akan ayeuna dari kumaha lapangan itu di sakaliguskeun kumaha itu di sakaliguskeun sementawis paminten dari kapekerjaan mah biasa ditahan ya paminten pada ngalangkungan sakitu beda itu jelas mah sabada diperjelas seperti ayeuna mah sadayana gumantung karena kebijakan akar itu kan Ikut sama teman. Siapa tahu lebih manawi akan kawan hoyong ya sok besi. Hoyong naon deui? hoyong bebas wae Ari abdi mah kayak gitu. Iya, Pak Haji. Kesannya kayak orang rapat heula, sadis meser. Ai Pak Haji besar gitu. Ya, karena di nomor sertifikat tapi meser. Setelah bisa jadi kos mimin rumah. Oh iya. Ya geus turu ya mi tadi. Ya tak kurang lagi. Capok lah. Ya, Pak Haji mah kan Pak Haji misalnya kata-kata meser. Ya si tanah tadi di meser. Ai orang namun dia sertifikat gitu. Cuman tanah dipakai jadi namun dia sertifikat sekarang tanah nak gitu. Dari papa mah kan. mun masa tadi apa itu teh aya Sampai ayeuna di peser mah. mohon tak ari 70 bener juta eta teh naon Mohon kan pada hakikat mah sadayana kan diakui. Ya. Jadi konteks yang sebenarnya mah jadi kenengan aya nu artos melalui tangan abdi. Aya artos anu melalui perusahaan nu dicepon ku panggi gitu. Nah, akhirna teh pohon antawis kewajiban abdi sareng kewajiban ahli waris di mana gitu. Tah, ari abdi sareng hetangan Kang Uhi mah eta mah tangtosna ge nya enak mah jelaskeun heula sajutrakna. Da adapun itu kebijakan nanti kalau sudah ada tarik benang merah dan ada kejelasan itu baru dia pemindahan ari akan masihkeun ka ahli waris tadi itu eta teh naon akarnya teh meser cenah kitu mohon. tak ayeuna ari akar sareng kami sareng teh naon akarnya Ipadi menamurkeun sadayana ge. Nya secara anu dipayun itu maksudnya
Ya teteh kan meresan pangabutuh sesuai dengan sampai sareng abdi meser kan anjeunna, tapi sebetulnya untuk penjualan tersebut kan tanahnya masih tanah waris gitu. Oh, itu harusnya panutan. Alhamdulillah. Akan gitu kan nyumponan ke ahli waris itu teh untuk panjat dan yang awet itu teh meser. Begitu ka itu teh aya hak di dia di peser. Terus Tak ayeuna akan masihan nedunan ka peryogian kami. sami keneh meser pada dasar nama. Upami nama itu seperti itu. Sami gitu pada dasar nama. Jadi kebutuhan uang ke aya jog pukul gitu. Nah, Kan hari teh jeung haji teh koni bantuan ku sararea Kayak jam kurang supaya usaha teh maju. Lamun roni maju aya dampakna naon teh sasagantung kitu ka Sinta gitu. Urang dorong usaha area hiji ku ieu sertifikat apa gitu kumaha disetujuan kita dua apa Ya ini berarti bapak lamun itu mau meser gitu. dari di ya cenah didorong we sehingga ya dina kelancaran gitu. Tah haji teh sok cenah lamun aya dina kelancaran mah tidak ku gelo dulur maneh gitu. Aya kebijakan batak meureun ieu mah sagala rupa ge nyekup meureun mengharapkan kebijakan di roni gitu. dan Singkat mah ya paling teh makanya abdi sesuai dengan kapasitas dan tangkap abdi menguraikan oke. Abdi memang di situ teh yang mengalir apa adanya, tidak ada maksud dan tujuan ingin menguasai kan. Makanya abdi nyana keluarga dan badan kerja rupa dari mulai sertifikat atas nama saya, tapi abdi kan meyakini bahwa itu bukan tanah saya meskipun bahwa tanah itu teh memang ditembusnya ku abdi, tapi eta mah ku abdi dikasihkeun ke keluarga. Jadi gitu, kasihkeun ke keluarga. Nah, setelah itu berjalan bebas lah berjalan. Abdi kan usaha berjalan oke. Salah satu teh cabang usaha abdi teh aya di Sasagantung anu calukna di tanah warisan. Anu tanah warisan tersebut teh dibebaskeun ku abdi dari beban hutang abang gitu. So, salajengna dari ahli waris ada kebutuhan ya konten setelah namina waris kan berarti punya hak masing-masing. Nah dari situlah saha nu kawan artos eta nu tiasa nutupan ya salah teh. terus hari-hari itu memang meser harus aya hak. aduh itu bakal tiluan. Hari ka akan sareng ka teknik teh urang ayeuna nedunan ka peryogian teh kumaha akadna teh Ya akan nama Aya secara karena mah Ustad anu kan pas waktu pupusna pun bapak mah transaksi jual beli. transaksi Transaksi jual beli. Transaksi jual beli Dengan cuman bayarnya sesuai dengan kebutuhan. Nyanto langsung bayar cash gitu Ustad. hari-hari transaksi jual beli kan dipaksa ke bank diharuskan begitu. Sabda teh aya Transaksi jual beli pas waktu iya. Bagian anu bagian apa? Bagian ahli waris bapak. 2018 pasang ngariung Sumangkang. Transaksi jual beli kan. Ada transaksi jual beli di sanes ngabahas masalah Itu kapal. ya. Ai kapal mah betul rekayasa jual beli. Transaksi jual beli ada Rekayasa Nama bukan bahasa rekayasa apa? jual beli. bukan rekayasa unggul eta mah. Eta mah rekayasa jual beli perpindahan atas hak tanggungan kadi. Kan setelah bapak meninggalnya seperti riahna kumaha. Nah, terjadilah transaksi jual beli dan Langsung. 1,3 teh apa Ustaz? Eta teh kenapa keluar angka itu untuk membatasi kasbon sebetulnya di situ. Oh, harusnya pamitan berarti dalam tanda kutip ada transaksi jual beli. Betul, ke arah ke situ makanya ada turun naik. Untuk saya dong di 1,1 atuh 1,3. Terus saya teh nya
kumaha ieu teh teu aya teu sakaligus Naon? berarti ada hak anu tertunda. yang tertunda Oh, sisanya gitu pamite mah 1% dibatasi ku pengawas kayak atasnya itu dihitung transaksi jual beli tapi dikarenakan belum selesai dan tidak jelas sabaraha anak per orang nya pamitan aya anu melampaui aya anu kira itu Hari khusus ti pun bapak mah atos jelas selaras nama nganti pun diang tah eta mah sampai ayeuna kan masih kene acan aya istilah gua Balasan. wari tah acan Oh. muncul pengaos Aya makanya dua- muncul 4,5 Dua teh versi bajir. berarti anu ti Bapak mah atau berarti beres. beres transaksi transaksi jual beli tapi di di Mahdi tahun Mahdi 2014 dugikeun ka ayeuna mah aku di etang we Oh. di Mahdi teh Mahdi ngambilkeun tahun berapa 2014 2014 dilihat 2020 tapi tak acan dipinalkeun deui dipatotoskeun diresmikeun oge anu di bapak di teh. bapak teh nyata mah Mana muncul angka Nggak, sehari jadi pangosa gitu teh kasbon Oh, gitu. kan untuk membatasi kasbon keluarlah angka jual beli. Oh, udah variasi di eta. 2014 pergi ke ayeuna mah berarti Mahdi ke acan acan abahas jual beli Ini jadi kieu bajir Kontrak ari anu aja. kasbon masih duitna teh tidak berkembang atuh ene tapi nu usaha mah anu menuju berjalan mah meureunna nya kitu teh narik keuntungan. Iya, makanya tidak ada terjadi kontrak di situ. Raya, Mun seandainya Matakna abdi teh mengharapkan kalau jadi abdi teh supaya barokah, mengharapkan kebijakan ada. Hari kebijakan mah tidak terbatas. nya pamitan enak kieu we anu pos bagian di bapak mah itu mah sudah transaksi jual beli dati Mahdi mah hakikatna mah ayeuna ieu anu mengawe teu langkung kebijakan apa Iya yang pas maca teh aya min da eta nu ngagebegeun. semua atasna pamitan ti 2014 jadi kayak 2020 Oh, orang Balumpang Timurna teh bisi dina catatan bisi salah asup-asupkeun naon da. Paling tiap dia mah paling tiapnya kieu. Satu, kejelasan antawis hak kepemilikan dari aset yang kasbonan yang telah dikeluarkan. Berarti eta kangnya perlu diperjelas teh bahwa itu teh memang hak dari anu si pemegangnya perusahaan tersebut meskipun dikelola Kang Uhi. Nah selanjutnya terus jelas kadinya berapa plus minusnya. Nah pengintan di situ ya ada bentuk kebijakannya di situ. Ya. Nah, misalkan gini, Andi misalkan di 2014 mau mengadakan kebijakan kontrak, dan mau melaksanakan kontrak terus salah cenah ieu mah kebijakan abdi di 2014 sampai 2020 tak itu mau anu mah haji mau dikontrak misalkan setelah sama kebijakan kemudian haji. kita dalam motor teh mengenai posisi abdi akhirnya ya teh masing-masing teh punya beban ke abdi di angka iya terus abdi teh kawan kewajiban gitu. Iya, misalkan begini Ji, ini mau dikontrak per tahun misalkan 25 juta. Nah, tolong Dibagi- bukan gitu. Abi yang diterangkan mengenai eta, mengenai nya anu tadi teh ya, artos anu dikeluarkan. tapi akarna teh naon gitu Anu artos ta. Ya akan nanti eta pangitan eta tadi kasbon jual beli. Jual beli. Judul nama. di apa di apa Sadaya nanti akan nama jual beli, Jual ada beli. batasan, Iya. ada batasan nilai. Iya. Gitu cuman dikarenakan beres jadi ngayayai di sisi lain harga tanah meningkat di sisi lain deui kan kurang kasbon berjalan gitu Iya, tapi gaji seimbang dengan harga anu tim haji 4,5. Oh. Udah seimbang. ya pokoknya mah
tidak dijelaskan akad jual beli, tapi sudah ada Itikat mau proses beli. proses jual beli. sepertos anu ka ahli waris Oke itu. Tan, abdi korek Tan. Jadi tadi kan ada unsur di mana saya telah mengeluarkan uang diterima oleh ahli waris Teh Mimin enggak Teh Mimin Ceipah Centin Amun. Tah berarti kata abdi terus masuk ke apa itu hak kepemilikan pindah ke abdi. Nah, Pindah ke keluarga orang. nya pindah ke abdi kan dibayarna. Tah untuk konteks anu uangnya udah masuk meskipun itu dari tangan Kang Udi kan hakikatna mati perusahaan abdi. Tah eta hak kepemilikan anu abdi toh. Nah, itu minta diperjelas di situ kan. Jangan akan teh tos masih artos sudah membeli, sudah Anggap DP we bener mah. betul, pun jangan dia teh tos dipeser melalui Kang Udin ka ahli waris anu tilu opat temen dua istri dua penggat gitu dua saham, jadi opat saham. Jadi akan terus dipeser opat saham kantun paminten mali paminten genep sahamnya karena Hasan genep saham terus tertutup mohon apa kira lama mohon tajantan akan tetos meser di ahli waris ieu teh genep saham. Dua saham Kang Hasan, dua saham Kang Amun, dua saham deui nu istri. Kantun we akan teh meser paminten 5 saham deui. Saham Kang Udi, saham Kang Edi, saham Teh Mimi. Kumaha eta anu tos lebet artos sapertos KTP sareng Ya, akta. kebenaran. Semua eta teh hakikatna paminten akan teh Nya terus memenuhi oge sapertos Kakang Hasan teu acan gitu. panbukeun teh acan. Upami diperhitangkeun ku etangan 4,5. Upami bagian ti Bapak, upami bagian ti Bapak atau kapenuhi teu acan. Nanti bapak mato. Atau Ti Bapak matos. pan di bapak teh sabaraha? Di bapak mah cuman 40 itu 90 sekian. saya urusan dia teh ka Kang. Oh, ini anu sa determin Teh Mimin Abdi mau tinggal di situ ya. eta Teh Mimin mah 49. oh sementawis 42 acan Acan terpenuhi. acan terpenuhi upami ku kasbon jadi terpenuhi Oh. ku kasbon Kasban teh sabaraha tadi Teh Mimin teh tadi. 70 genap Nah, dua. Tapi posisinya kan tahun berjalan. tahun berjalan Tahun berjalan ke tahun gebluk pada kalau waktu itu. wanita gitu Ya. sampai kan di 2007 sampai ke 2017 ya mah. 12 sudah tahap 2007, 2008, 2008, 2010 keras gitu. Jadi abdi teh nyumpet kejelasan teh bagaimana kondisinya seperti itu. mohon Gitu. da pan kumaha tengah geblek teh tantos paminten di teh aya panna disanakeun ka kebijakan akan oge gabungan ieu teh kasbon berjalan terus deui Harga berjalan. harga berjalan Iya. nu mawi ayeuna mah nyangakeun ka akang bade dikumahakeun Andi apa mah geus di dia lebih 1,3 kareta teh jangan dia makan dical gawe ke acan di cumpon tapi kumaha ka peryogian teras tah ditangtoskeun nya upami harita ngageblek mah langsung Beres. aya masalah pan ngadugikeun ka ayeuna ieu urang
pada direngsekkeun teh lantaran aya keneh keterkaitan. Akang bade saklek dumasar kana kacantosan pangaos meureun jadi teh aya hak keneh. Ya. Ayeuna akang bade masih hunting kelonggaran parantos Ya. lampu tamangat deh lampu. Ya, jadi begini tadi emutan abdi teh diputar deui. jadi emutan abdi teh berangkat dari situlah anu nimbulkeun kejelasan hak abdi di situ di angka berapa gitu, hak bayarin di angka berapa supados jelas abdi engke sareng Kang Uhi hitunganna kadinya itu enggak itu jadi kadinya arahna Akang mah parantos meser ku perusahaan ieu teh genep saha kartun 5 saham. Jadi manguli ngagedean ka emak genep saham. Jangan tapi ku akang 2 saham. Akang teh nu akang 2 saham, nu Kang Amun 2 saham, nu Kang Hasan 2 saham, nu Cei Pasar Centin 2 saham. Dan Kan akang kasmon, akang mah parantos 8 saham. acan sanes kasmon. Acan sanes kasbon. mohon jangan gitu kan kalau yang lain kejelasan lebih akhirnya teh abdi sareng Kang Uhi hak Ada itu keluar Ya ke bi Mamang Ridho. nya Riona abi kedah bayar jeung haji teh sabaraha. Ya pilih-pilih jadi Bongko mari modal pamit. sama geus Ridho dina 1,3 nu apa mah sampai ke tahun. mun eta atuh gitu mun atos gitu ngan ayeuna teh tugi kadinya teh dan Kali sih Tugi ya kadinya. gitu. Ka ayeuna pan ku akang geus didugikeun. Kan kakang Uhi teh ieu teh si sertifikat ieu teh bade disangakeun deui ka keluarga. Kan duit perusahaan abdi. Pangitkeun teh Kang Uhi gaduh kewajiban, karena gaduh kewajiban ka akang teh. Sabat da rengsek kewajiban ka akang, pangitkeun teh sok tah kakang Uhi, da Kang Uhi gaduh 2 saham itu acan sama sekali teu acan disentuh. Saham Kang Uhi mah Gendian kan geus ka bade ti bapak, bade ti Mahaji Kang Uhi mah teu acan. Ari kakang Enjel seneng kaya atos. Tah, menawi ayeuna nah ka teh ini teh bade tina da ieu mah tos tos rupas. tos Sertifikat. mohon seolah-olah akan tos masrahkeun ka Kang Uhi. Pamiteun Kang Uhi nu gaduh kewajiban ngareksekeun ka teh Nin. Anu 300 ora teh. Kilo 19. Ah, itu. Jadi Terus pamiteun gaduh kewajiban deui ka tiwas ka Kang Amun, tiwas ka kegeturan, tiwas. Oh, iya. Tapi kan iya kan Kalau haji tetap ka haji bayar. matak cek akan pokoknya mah bantuan cabang gitu teh. Jadi mau itu kewajiban teh urut ka Kang Amun, urut ka Ceu Ipah, Ah, urut ka Sarya, Aris, ka jumlahna sekian miliar. Dia tangku abi teh abi kewajiban gini kewajiban abi nu kudu bayar teh di katakan 3,8 miliar. Anu Ah. saya harus Ah. mengembalikan ke haji. Ka haji. Harga sesakan tuh teh. 3,8 Kumulatif di apa jeung dengan gimana, teh. catatan semua ini teh bahwa ini teh hak haji pun itu bayar pihak saya kan. Itu tuh bakal tos dipikir beres ngomong eta ini. nu mah balik nama. Nah itu meskipun mah biwe meren baletang kebijakan haji ke saya kumaha. ya gitu Harus. yang penting mah jelas lah Kang ya Iya. jelas lah Tapi yang kudu bayar ke haji teh 3,8 miliar. Dengan catatan anu teh mimin kudu dibayar heula gitu. Ayeuna pangikeun eta nu teh ini mah status eta mah pangikeun kumaha. Ini kan bayarkeun ka Kang Uhi. Res eta lamun dibayaran ka Kang Uhi. Sakitu deui. Ayeuna meureun ka Kang Eli. Pokona Kang Eli mah rampung. Meureun teh teu rampung akang. Kebijakan akang. Cek akang teh ka Kang Eli. Kewe lah. Kang Eli mah cek bari posna. Ah, teu rampung akang. Cek akang teh. Mui. Cana teh Kang Eli. Begitu.
pengasihan kebijakan, tapi saya teh jujur masih kena paberitan. Palabat bukan ngasah. Ieu mah kebijakan keluarga ji. Lan? Nya kasar ya gitu. Oh, ya abdi kan intinya gini. Iya ini mah. Saat Tapi iya. kan mereka gambaran kalau ini Oh. mereka gambaran Rodin teh ulah ya pada pun bersyukur segala rupa tercapai sampai tipikal boga aset sampai lagi. Oh. Aset. Oh tah, pun bersyukur teh jadi Offset kadulur harus nemrak cukup pada 8 miliar. Ya. kadulur anu ngadoakeun Harus segala rupa teh. ketutupan ke keluarga. Oh pokoknya mah tong-tong Acan ningali heureut gitu toko, kan. acan mobil, Dengan acan kesuksesan Rodin pamajikan. teh berkat doa asli sadayana. Nah, gitu. Terus ayeuna dulur boga dosa misalkan ka injeul mandi kumaha cara minta kebijakan. Oh minta kebijakan gitu aduh. Oh, iya. Iya. Jelas mah mereka. Arek dibayar di mana sim kuring? Kalau kita lambaran. 218 Lu juta. bisa juta lain jalan tinggal hayang di baju dibuka itu. Redang Nah, tukang. sampai kita kebijakan kakang Hasan, Cai aus. kebijakan kakang ini. Ini jalan. Cari teh. Hari saham Kang Edi atau Suwati? Atos, tos, bahkan minus. Kapeser, Kapeser, habis. Itu KPS. Habis. minus sekian. Karena Kang ini bawa hutang Kak Emang 218. Ya gitu. Itu 500 sekian. Cing menuliskan sahabat itu lunas tuh. Anu geus lunas mah teh mimin. Teh mimin masih kene Kang Lunas Pak, itu, Roni Bro. masih berkewajiban mayat 318. Oh, benar tuh itu jelas. Lunas mati itu, di luar. Jadi abdi teh nu ngaros bingung, teh balik kebijakan, banjir abdi teh ngerti gitu. Kumaha erek Eta kumaha. memang istri geus nemrak da ka dipelajari. Nulis we maledogeun kertas Iya. cocok baca. Itu Kang Endi malikutan ke haji kudu bayar 218. Dengan catatan saham Kang Edi Kira-kira. atau Kang Udah Abdi. terpenuhi, udah semuanya Udah, kan beres. udah habis, Eh, sudah tidak ada. sanes karoni. Kan geus dibuktikan patut geus di 0,8 coba. Ente ieu mah jalan cerita nah heula. Jalan cerita. Kan eta mah anu jeung haji. Lamun kieu, jadi kudu balik ka kamu. Ya, Lain karoni da nya amun ambil 0,8 mah Kang Endi teh kudu balik ka abdi. Ka abdi. 3,8 mah sudah menyeluruh 800 sekian itu udah terpenuhi. Lamun akar dibayar kebijakan, omat ulah sirik. Da ieu mah geus realita na kitu rek dibayar puing di mana di. Tah anu ieu dan ini masih ada sisa pembayaran 319. Yang sengsara makin sengsara. Kewajiban dunia yang kudu dibayar ka ieu. Di sisi lain orang buka tagihan di Kang ini. Hah? Sisi lainnya orang buka kewajiban. Kewajiban. Nah, itu dulu Hari hak kebijakan itu. hari anu tadi hak Kang anu tadi anu setengah sareng dua eta hak ahli waris itu kepenuhin. Teh Mimin. Atau semua hak waris mah udah terpenuhi. Dan ini mah itu mah mulis. Mulis Di ieu mah 718 teh bagian mana? bagianana. Cuma Sisa belum kene dibayarkan. dibayar. Gitu. Terus Belum dipotong. dibayar. Ahli Dipotong kaki kita lima. ahli waris teh. Minus. Aminas. Masuk belas teh. Dari nablok, dari mana gitu. Nah, ya nu teh mimin yang harus dibayarkan sama harga saham masing-masing. Sama Uli tak mang 100. Lain sama Uli, mah Uli mah tabaran. Nya kamu mereka ahli waris Kang Edi. Kang Edi. Uli boga gitu. Abi mah kieu cerita abi teh ku abi setelah dikalkulasi dengan 1,3 dan 4,5 kumpul dengan angka 3,8 sekian itu di kegiatan gue. Dicopot teh ku bagian Dipotong mah. itu bagian abdi anu can dibayarkan dia tanggal 18 tanggal 800 ke 11. Kayak mah teu acan usah di mah barentangan anjing nu ditasi. Abi teh meureun gaduh warisan teh hiji 45 ditambah anu 800 ke 11. Ka eta. Oh, abi teh. Oh. Iya kenging abi teh duit da kenging Ka gitu. eta. Ya pan ieu teh engke teh pakar tapi ieu teh kuat. Ya. Pangadilkan. Matakna abi tidak Matak mengaku teu disebar. tidak mengaku bahwa walaupun ya kan ieu mah kondisina usaha nu haji dipercayakeun ka abdi abi bayarkan ieu tetep uangna mah uang haji. Nu emang, kita mah mang Uli mah liputang. Hitungan abi mah setelah dihitung-hitung abi teh 3,8 meureun dicana kuno abdi. Tapi aya hal ieu teh akan teh pan 800 sama dolar. Mohon
818 anu iya 815 sarang iya nanti teh dijumlahkeun minus 3,8 sabaraha deui abi ka Haji Roni. Tah eta mah abi kebijakan jeung Roni we abi mengembangkan usaha selama ieu teh sambil kebijakan Pak Eta mah untuk kebijakan itu eta mah abi makeun we eta mah gitu. mengklirkan dulu masalahnya Ya, gitu. Abi jadi mumetna teh eta. Aya abi kieu maksud Haji mah yang ngaberesan we ka ari abi jeung Haji Roni mah tetep Ya. ada. Tuh. tak itu udah ceketnya udah Kan. jelas bisa. Ya, Abi itu kan telah memberikan kebijakan Ya. para ahli waris. Oh, benar ahli Iya we nama Haji mah silakan memberikan kebijakan terhadap Kang Endi, Ujung, Teh Mimin. Abi mah teu beda deui. Abi mah masih kena proses gitu. Misalnya kayak KET mah bisinya cuma Saya yang mere gambaran gitu. Bisa yang awewe deui dibere ku dewek. Teh mang misalnya kerjaan KET tak kebijakan mang rek naon. Apanya tadi emang kewajiban teh bayareun. Nya. Eta mah kewajiban. Kan we nama Lain anu 25%. Bapak mah ayah geus. Plus. Jadi kieu beureun akan teh. Lamun akan masih kebijakan Kakang Edi namanya. Hari ieu mah Ari kan Sayang aya leuwih teh dia gitu. Asalna mah eta. kewajiban. Kan hari 318 murni eta mah hak teteh. Tah, kieu Pemere ji. kolot Cek abi oge. Lu kolot pamere kolot ka uwi. Berbentuk kebijakan anak di 2014 yang kita nggak kontrak, Iya. silakan kontrak sampai 2020. Nah, eta kebijakan. Kebijakan. Iya, ini mah kira usul silakan eta mah. Ya, saya dari tiga nama. Itu suatu kebijakan. Nah, itu perusahaan yang di atas nama Mahaji kan belum dibagikan. Itu masih ke dalam proses. pasti itu akan jadi bingung. Rek masihan kebijakan Kakang Edi. Tapi lamun masihan kebijakan Kakang Edi, ya pun teh masihan kebijakan teteh. Lantaran ieu mah hak mukhlis. Ya mah teu acan aya kebijakan, Man. Masih hak ahli waris. Ya, maksud dengan kebijakan teh dengan perubahan harga dan ditarik ke kondisi maksimal Ya, juga kita itu bukan sudah kebijakan, itu kebijakan. Iya. Kebijakan. Sudah dihitung secara terperinci Emang, uang betul. masuk dan Dengan harga yang 4,5 itu Mang, Gus udah keluar teh geus mere kebijakan Kak Mang. Di tahun 2017 sampai 2013 harga net 1,3. kewe jadi mah Nah, anu kinten-kinten bakal pimayareuna akang rek mere kebijakan sabaraha eta tapi nuturkeun cita Ente, hari itu mah bukan ini mah geus putus itu eta mah atos ahli waris mah kan Ini mah anu proses sebagai anu pengelola, pengelola kan abi mas sebatas karyawan tadina kan anu pegang mah ieu Kan mah abi kan anu bayaran hasil mah warisan ka ieu tah Nah, hasilna. ya kayak eta secara ahli waris nganuhunkeun Kak Mang. Nya misalnya mang nuhun urang teh salila ieu teh nepikeun ka sertifikat anu sekian tahun Ya. ieu kan mang ayeuna timbal balikna. Teh berita aya saratan luarantang itu akang kira-kira kumaha ngambil keputusan Lalu si Akang ada di Ari abi mah sebenarnya kebijakan bukan di abi Itu kan bukan di abi karena mah abi mah sebagai eta pengelola Jadi kieu kan kebijakan pengelola. aya di akan oke anu eksekusi mah Ya. paling pausna ku kamu ya dia harus teh cing saya mau dari kebijakan anu ngareuna teker akang naon tah Eta mah ya. heula ya nanya ulah kan ulah bebaskeun hutang akang. saya neken heula ya Kaya akangnya bebaskeun hutang akang. Di HP si Dede, nyipidi, ini mana saeutikna boga material untuk kalumangsungan perjalanan usaha akang. Nakaya Tah eta we nyape deui Iqbal jeung Fahri. Kang Hasan baheula bebeakan. Lamun aya dina kamajuan luhur. Lamun aya dina kamajuan luhur eta teh. Lamun eueuh kamajuan luhur mah cenah ditanggung bersama resiko gitu. ya jauh heula jan kang ini heula ka dia tuh Oke, tak enak ka hoyong ini teteh lah. oh nya hayang teteh kumaha
maksudna teh ini mah tetap butuh hayang imah gitu. Kan eta mah kan hak teh ahli waris kan ieu mah mang non merek kebijakan itu 25% mah ya bukan yang imah. Di luar iya gitu. Di luar eta mah. Beda di wae goblok teh. Yo, ini teh kan kebijakan BNI teh udah menaikkan harga dari biasa. Atuh kan eta mah. Ya itu sebagian dari kebijakan. Eta oke. Eta mah harga geus lain kebijakan geus nyata. Jadi kalau eta mah geus kapuping, Pak. Geus nyata eta mah geus 4,5 mah eta mah lain kebijakan ti ieu geus memang geus atau harga umum. Iya, ada iya nah 18 pet minus atau lain di pluskeun. Jadi kita ngeliatin teh. Benar-benar tadi dua ya. Jadi dibebaskan ieu Pak. Iya ngeliatin teh. Iya bayaran. Ayo dibebaskan dia urang kudu mah. Nah, eta itu. Dilema. Gitu kan. Jadi maksudnya kan geus kapuping. Urang. Kahoyong Kang Eli bayan bebas. Ari kahoyong Atau mangke merek imah gitu bebas teh. Cing atuh ya merek imah kan. merek imah. Ayeuna lamun teu dibebaskeun kumaha? Si Uli Sekarang hayang ini ieu mana 18 nya teh bersak uang. lain Rin. Sok we sama haji memberikan kebijaksanaan yang Kita dia nanya Kang itu ini. makan baru kemauan. Ayeuna lamun ka ieu kudu mayar mana jang warisan si Dede letis. Geus. Aya akan kumaha. Kan dia dua hari pada sih Hari kayak abi mah kebijakanana kan abi mah sama dengan pengelola yang menghasilkan beberapa perusahaan Haji Roni. Ta Di eta we abi perusahaan mah lain ti ya. lumayan waris. Eta Dia aset mang atuh ya udah ada eta abi teh kan kagungan tagihan di kali ini teh 218. Belum termasuk saya harus memberikan kebijakan gitu. Ya kan lah. Saya teh abi teh kagungan tagihan ka akang 218 tapi di sisi lain teh abi teh harus bisa memberikan kebijakan. Ya eta nah Ya. misalkan kalau Nah. yang Itu menurut hemat akang antawis anu itu ngaganja anu bagana di genep tumbak genep tumak kumaha di kalinya Ya alternatif eta. Di kamanakeun di kana 218 Abis anu apa? Hargaan tuh. lain hargaan gitu atuh. Anu beri surya teh. Gamer teh serius. Oh, sekarang. opsi di abimanya misalkan anu di Tasik atau misalkan sisa aset gitu kan sisa aset nu bapak nutupan ya karena anu bingung teh harus fair gitu ketika misalkan Mang Aung ngasih kebijakan dibebaskan itu utang bapak ke Bimimin tentu ada namanya ya ada harus fair lah gitu itu yang bingungnya di situ sebetulnya kumaha misalkan aja gitu sisa aset bapak teh dikerengayekeun ngabebaskeun nu minus ieu gitu tah kanggo yang bapak nu tadi kanggo misalkan abi sareng teteh dan material tadinya itu gitu jadi fair-fairanna gimana kak? Tuh, harusnya ada opsi. ulah sampai double gitu nya. Tong sampai double Utang dia beres, dia nuntut, dia kudu di ya misalnya si material ongkos tapi si ini tidak tertutupi jadi kalau nutupan si minus ieu teh nya sisa aset entah sawah entah sikap finish gitu. Jadi kan yang berat mereka hati. Di lain tangan bapak punya Ari tuntutan deui gitu. ari eta mah kebijakan eta mah naon teh kunci mempermasalahan anu luar biasa teh ya anu eta mah naon anu dihapekeun si Dede jeung eta mah tong eta cek abdi jeung Pak cek Bapak geuning tadinya jeung Ustad nah hitam di atas putih eta kumaha boleh mah kere Anu 218 dibilang heula beri jeung eta akang deal teh. Selesai jeung si Dewi dulu. mah wibro mah abdi meta geus eta geus mihapekeun teh ieu eta mah tong ditarik deui ari abdi mah mangawal eta mah misalkan jeung Roni teh Kang geus urang Balubang Timur jeung Kapulis mangawal Oke. oh masalah anu penting mah ieu mah ulah sampai teu ka ditaepan Tenang. da soalna kieu karunya ka di dieu
Nah, di anak si Andy ketika diapi lain kan, ada yang budak mimin, kita ada bakal kadieu Iya, nembak betul. nama. Iya. Terutama naon sok araris ditunjuk irung kudu ngaran Kang Parman tim pihak teh asing urang teh Kang Andy. Oh, mau sampai kapit. Ya, biar mereka nyari aja. Ya perkawis abinya, istilah dari keluarga cucu pangharuna gitu nya. Ras abi meureun tos ngikuti jejak istilah teh usaha keluarga. Ya alhamdulillah abi mulai percanten di rumah haji ngolah sampai ka insya Allah meureun pas merdeka bisa kanan jual beli. Abi mah ada kemajuan kan alo-alo sanes gitu seperti Nur, Helmi kan. Ya menurut abi sama tadi teh kan ada regenerasi gitu. Nah, itu Ya, ya, siap, ya, siap. ya. Nah gitu, Tong hariwang, tong salempan, barudak akang. Nu mata kedah di aktif. Makan aku Lalu lamun cek geregan akang, orang-orang teh kadang-kadang apa isi perjanjian atau wasiat abdi ke ahli waris, ya udah dibikin gitu. Soalnya dia cek si Wim ya curhat Atau di minta luhur. kertas, beli materai. Cek si Wim teh cenah apa ya. geus teh berjuang bapak teh Aya, dititipkeun. Nya cenah Pak, Sok. mana cenah tanda bukti otentikna. Dan dia ngomong bapak mau cuma cenah abdi 3 hari jeung ipal deui cenah. itu teh bukan Iya. bukan atas nama ieu hungkul semuanya. Iya. Naon nek Seperti Sadaya. Ibu, sama bukan anak kang. atuh nyentil mah keluarga akang we. Da berenang Iya, bukan dalam Iya. artian da alo uing da cenah loba lingkang Edi lain Iya. eta gitu wae. Iya. Eta teh geus ukang ini dipercontohkan ieu teh. Dina otak Roni teh mulai dihayang juga Kang Edi. nya. Itu madak saur Pak Ustad. Ieu rangkul kabeh. Gitu. Oke. Aya ini, mah aya rezeki mah alhamdulillah. Yang akan berkare-kerekan si akang, ku abdi dibuatkan bentuk surat pernyataan khusus nanti abdi umumna penginten ti Kang Uki, oke ti Aegit, gerak usaha gitu. Dan tidak kuat nama tua, mereka abi misalkan karena kemajuan. Ada atuh ari keluarga wah ini mah keluarga asli besar jadi wah loba paham anu mata anak kakak Oh, wah ini jadi teh jadi tekanan. Ini ya. Tekanan jiwa. Tidak bingung ya misalnya seleksi ya sih. Emang ini yang nggak gua aja nanti itu berjuang dia kumaha teh baru dak teh bisa ngalamun kieu. Tuh, anjir kurang teh. Betul kan. Nah, udah Itu mah sarua. kembali deh kawin. Iya kan iya. Kan nyari eta kawin teh. Roni teh sing kelas asik ka dulur anu lain eta geus berjalan. Ya mungkin dalam hal ini kita Kata Roni bagus, ngonang iya bisi di perasaan di panaman tidak anu Ya, beda-beda. ya gitu. kita menghargai, menghormati bentuk pemikiran dan pendapat dan pandangan Kang ini. Untuk itu makanya kita di Tuangkan. gergar Kang ini kita tuangkan secara tertulis. Iya, Gitu tadi ya. Gitu. Iya. So konsepnya mah Pilih owah ginsir lah, apalagi kalau saya meninggal dunia, kumaha? Tah. Kalau pamit saya meninggal, kan berarti tentu kekuasaan. Mana Ini cara dia. kana buktina merenang ke Ini dia kendali secara ekonomi. Mau dua nana maut. Ya, berarti mama dia saya gitu, anu dia. Entar kitu. Ya, kalau saya ya Kok gaya mah iya generasi penerus. Malah tiluan maut. malah itu nggak jawaban. Ah, udah ngalamun deui. Bukan ngelamun. Ah, mohon. Jadi kesimpulan tadi cek akang. Eta kinten-kinten teteh moal janten gantar kakaitan namun ku abdi 2018 dibebaskeun si akang anu kapinis jadi hak abdi. Oh, itu mah min jual beli eta mah teh aya kebijakan. Teh kebijakan. Teh kebijakan teman-teman jual beli. Heeh. Kasih lain jual beli eta mah kebijakan. Lain kebijakan jual beli. Eta makanya aneh ya. Ya, eta maka kebijakan si Kang, lunas hutang cukup ku ieu ku naon? Kapinis. Ku kapinis geus beres. Akhirnya si asik mah, eteh kebijakan mang, ka eteh di sana imam harga 100 juta, ya. Kemajuan 150.
makanya karena kan ada kantekku nilai Nilai. Heeh. Memang tidak ada. kan? itu. Tahu iman. Lima hiji teh sama. Teu naon mah beda anu harga 5 juta. Dongkon heula dia naon? Naros heula. Ai teteh bumi kira-kira di angka sabaraha? 200 mah atuh ieu mah maksa euy. Sok apa saku kadedetkeun ku nilai eta? Henteu ieu mah paling ge mah urang kebijakan Haji Roni aya sabaraha we jangan. Abdi palingnya 100. Deal. 100 mah tinggi. Tuh jadi Jadi 100 nya Komisi, kami, kopi. Salaman. Saya harus naik pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awas, komisi. mana 7? 2,5% kan eta, jangan keluar. 2,5%. 100 juta mah imah hade atuh euy. Kan aya 250. Geus urang dijadikeun sakitulah. Ya. Tulis atuh si poho deui. Plus sama. Geus eta mah imah. Eta mah khusus misah kana 100 juta mah urang nyata imah we geus kitu. Rumah. Geus. Untuk mengkepo aset dewek Itu wae kapinis. Kapinis Kapinis geus kapinis Oh, coret. Nya tulisnya kapinis. Seberes sakitu. Naon deui? beres, alhamdulillah. Misi TK baca ku Casik. Kapinis mang tulisna. Lunas barter kapinis. Lunas barter kapinis. Dewi kamera apa kamu? Iya di foto. Bapak ngasih ingin Nah, kebijakan. Mana cing mana? Bapak Si bapak eta oh dengan segitu minus. minus 22 juta. Aing bebas harus pasti. Kan ieu merena ieu. Kan ieu mah merena mah kebijakan encan. Jangan dia memang Iya, mah kieu. hari nu 22 mah tos yakin. Jelas. Nah, bener. Geus we saluakeun we 100 we dipotong eta. Mang Haji Roni itu acan masuk. jadi dalam 70 Geus we 100 dipotong eta. Oh, bisa salaman lah. Saya salaman lah. Aja Roni gaduh sama 80 tak. Jadi seberapa kan? Oh, kan mah kanjut asupkeun gitu lah. Jadi urang perlu mengembalikan ke Ini mah lucu dengan dia. mohon. 100 Ngerti nih. Tapi 20 juta 100. Ya makan. Tadi ngerti tuh. Potong 20. Ngerti. Kade, Bang. Oh, benang kulit mah Haji Roni Pi Haji Roni 80. di akan Ya, tapi 20. 20 10. 80. Di Teh Mimin 3,5. Di Kang Ene 5 juta. Berapa? Aing 100 kira. Ari teh abdi mah sebetulnya 100 kan dipotong hutang gitu. 100. Iya, teh abdi mang mah masihan 100 ngan si ibu nya. Oke, catat kan di dinya. Jadi sama catat lah. Catat. Gikan gue. Aja. Kayak ibu gikan 80 juta ditami ikan uhi 10 juta jadi hak dan naon eta meuy ikan Endi 5 juta 45 10 tapi teh 5 juta 5 juta oh 10 lebihnya 10 oh mohon 5 itu jadi 100 kan ditami di Temin 3 juta 500 jadi 103 juta 500 ribu nah itu aja kayak eta teh eta mah Darul Arham Darul Arham. Darul Arham teh karena kalian datang pada saat ini kemudian kebijakan dari ahli waris karena bapak sudah tidak menerima dari Mahaji nah kebijakan itu diserahkan sekarang sebanyak uang 103 juta 500 ribu 103 juta 500 ya bu ya jangan masuk Dan ari ya alon-alon
saha wae abdi mah. Sekarang hiji abi alot teh kan. Ya, Agis. antawis anu Ya, hadir ada hadir. TPD Wimnu So, Antawis nu hadir jeung teu hadir. Sok atuh giat atuh pangulis jeung kolot imah. Tikang ini Di Kang Endi 2, dua, di Abdi 3, Kang Hasan dua atos, imanya. Kang Hasan atos, Atos, Abdi 2, dari 3, ieu mah atos we. Berarti 2. dua, Tika di termin dua, Tikang ini dua, di termin dua, di Kang Hasan atos, Tikang ini sebutan? Punten Kakak Iqbal bikin catatan yang jelas waris dari Pasi dapat berapa, dari Bandung dapat berapa, dikurangi hutang yang pinjaman dulu berapa, hutang ke Mang Uhi berapa, sisa berapa, Hak berapa? sisa berapa ya, akhirnya jadi kan ada minus, tapi dari situ ujung-ujungnya Mang ngasih 100 gitu. ini aja, Bang, Jadi jelas, Bang, ini nih, berprinsip. ini aja nih. Ini sama Inggrisnya. Bang kan udah Yang Udah ada nanti Beda. itu nanti dilaporkan ke Mas Agus. Tapi Mang ngasihnya secara bertahap karena ini pencatatan aja dulu fix kan begitu. Oh, ya gitu sama tuh. kan lagi Udah. Ini ada Draco, 22 juta ada tuh Kang Hasan. Iya, kan udah bebas merdeka jadi. Utang aya jaminan sim kuring mah ieu kapinis. Sebenarnya bebas merdeka tamat tuh. Terus utang akan jadi bebas ate. Jadi untuk diamak ku ece mah bere kieu cenah geuningan. Iya. Eta Terus kami Mau lagi pegen, mau lagi pegen. Eta anu jadi syarat ke saya saya udah kan pentingna. salah kami nih. Ben mau gedor mas kalau kilo. Nah, ya apa yo? Mana yang gua? Terus cuma mang ini. Pai itu. Ya. Udah jam tuh kedor. Hari sih ada balon dan Salah cepat lagi lah. aja gitu. Ayo mau demo, siapa cenah itu. Kali ini jarang. Lah, tapi kok am. Kok mah kewe sendiri acan. Ini mau mikir hutang gitu. Tapi bisa kalah-kalah kan. Alhamdulillah. Terus hari Pulpen. tukaran teh ayeuna masih dicager, dahar ji kahana perkenaon. Ayo Kan ada ada isu. oke cet abi roni teh saya teh dicakan. Dan rasa makan teh asup. Emutam teh. Nah, kita kelah tapi buka waris kita tapi aya utang. Kapan minjeman? Kode ya kurang itu teh ini dia teh Kapan kesana. atuh mana ari keur minjem teh ingat. Mun batur mah hoyong biasa nyuntik teh pas sekolah ka Unpad sadarupi. Tanya malam. Harus nyuntik. Iya kan ieu. Bisa urang. Pikiran naon? Namun dikaskeun ayeuna Darahnya naik deui tah. Paling teh ka imah teh pemajikan baeud, barudak bararaeun. Mana cenah sabaraha haji katinggal di. Hah? Cenah meureun gitu. Mana tuh pulpen eta ah? Eta Pulpen apa pulpen? Kang Pak Ustaz wis mamawa. Coba lihat videonya. Jalan Karek urang kahulang can aya Nah, paling jam 4 anak buka teh. Urang cenah ngilu jeung uhi cenah ka ditu pangosan. Lain tapi cenah itu jadi Jalan. Abdi teh pilih iya mama pilih ayah nu beda di sampaikan pilih Kayaknya pilih pilih gimana? abdi keputusan sepihak itu pilih mama hayang ambil Si presiden. Bumi anu di Sunamanang hayang dipilih punyai. Hitam di atas putih sok ayeuna.
Ya, silakan orang-orang pakai abdi ya nanti abang. Ah, mang, Nah, kupingin. nah apa nih taman can dibagi-bagi tidak tuh segera iya. Cicing Lah, baik. itu Kemarin baik kalau saya taruh. kemarin disautkeun ku Aroni mah abdi mah meninggal we ke mas saya. Yang penting mah sadar utama lancar. Si barokah ya, mana barokah keluarga. Kan? Lima pintu surga. kumaha lamun langkung si Akang ngadamel bumi langkung ti Sunawenang bari milih nu mana? Jadi anu langkung. Tah eta ayeuna mah urang dorong. Nah eta bade milih nu di Bandung, bade milih di Sunawenang. Itu memang eta kayaknya teh, tapi ieu Akang teh bade ngadamel di Bandung. Kantos nu langkung ti ditu. Gitu. Eta Kita mah berdoakan lah supados jasa ngadamel di bumi ke opatan ngajajar gitu. Supaya ya anak-anak tapi Amin. Jadi Amin. terus, Ya Allah. tuh iya kita kompleks bukan kabeh. kasih Bandung kasih Bandung. nyaman karunya. Harus kesunawan dikomplekkeun kabeh anu jeung arep ka Cimbawate. Kita untuk teuing atuh da kaditu teh kan. Kan? Iya. Kita teuing teuing. Apa ada kreasi? Ya boleh kan? cakat ya dirancak main di Bandung tapi Kan ieu mah nya rumah teh pasti aya kitu Rusia kabeh. Tapi Iya, gitu, nasi, mudah-mudahan teh Mang, kena sih. orang dijual, Mang. Bagus si A, kami beli kumang dijual. halus teh tulisan jadi kating kaliku. Gara-gara di kanal, di kanal. Lain itu sampai dibere eta gitu Rahon. Bagus sana kanal gitu. Oh iya. Wasiat amanat gitu ini 5 juta. Di Mama Mimin terus 1 juta. Cuma uli 10 10. juta. Tapi ya mah wasiat. Ininya eta Ya, lah. ya. Eta banyak. Namina nama sari dong. Ya itu. Mama silakan gitu nya. Ayo wasiat mang geus Oh, iya. lunas. Iya. Omat mana perhatikan kayak gitu. Mang geus makan mata urang enggak ka Bandung penting Ah, cakeun. pesan pas itu teh pasar pas kadama fondasi sakali-kali Ya. ngomong KBKM teh. Heeh, kan tadi kabar itu. Heeh, omat. Kasaranya Iya. Gitu. Terus ieu terus buktos jeung ayeuna terus kasaksian ku sadaya. Dan puyuhan itu Bu Masih ada buat dia. kata ada Cantik begitu. Nah, mama tahu. Jejak. Ditulis mah. Ayo itu si badak teuing. Ini loba pisan gini aturannya. Iya. Cuman yang didata. kandidata rumah tilu deui. Kalau kita hantar gara-gara Eta mah ukur anu inti. Esok nu budak kroni tentu tuh kudu gestar. Gitu. Gitu. Mana kok ini? Iyo ngagan iyo Milih haji rek milih sabaraha dibagi WKB Jantan kieu. jadi rata-rata Putra kan bisa hiji. termasuk Helmi Fahri di desa. Soalnya sami kieu. Jadinya termasuk Atau saya enggak ini. Udah nih, Oh, beda dari nih. kieu. Misalnya haji rek milih 50 juta. Perusahaan eta mah mang eta naon Kebijakan video kan di rasa terima kasih ke apa, Oh, ke apa dibagi gede ke anak incu. tah gitu. Tah ieu Karena ngalewati heula putra. jantan ieu fisik hoyong ka asaan ku incu tah. Sadayana. Kan melalui dengan mah. Hiji, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kurangi hiji deui. Gibran, Rapli atuh Jadi Rapli. desa. Rapli. Lain ya. Salapan urang. Tapi ada dewasa. Itu nyampe Nijar teh. Ditataan mah tuh dah Eta teh sampai jeung kandidat teh anu ya istilahna anak yang urang. Ya. Uang lah Ya, bisa gitu. Anu budak eta. Rapli. Ya, ya sama. Kayla. Gila mah ada. Ini mah ada. Sanes budak tinggi-tinggi. Oh, Rapli, Gibran. Rapli, Gibran, budak di eta. Tanya Udah apa tuh? ngarepeh batu. Apa kan budak di aku. Ya berarti termasuk eta. Rapli, Gibran. Di semua. Semua. Laila, Rapli, Gibran, Laila. Sabudak teh anu pidean teh ngaranna.
Kepala dua naik. Nomor kepala dua naik. Waris Iya. minus. Helmi 1 juta, Ija 1 juta, Rafi 1 juta, 500 Gibran. Sama di kayak Kasiala tuh. Sama di Kasiala tuh. Oh. Di Kela 500. Ayo 300 tahun. Di bawah 12 tahun. 12 tahun ke bawah. Iya. 12 tahun ke bawah. Habis sih, Cil 12 tahun. Ya berarti ketika Rapi Iya, 500. mau kakai Bulan. habis. Tahu Gibran 500, Gibran, Nila, naik. Naila 500, Ridho Ilahi 500. Kebijakan apa? Kebijakan apa lagi? Lama merah. Ini kebijakan teh ngasih. Nah, Ini apa? Ngasih kak iya. Dari apa itu kabar udah. Kebijakan naon atuh judulna warisan seperti akhir ini Pertama iya Mas. Negara ya. sekolah Jadi emang ngasih. Besar ya satu di untung mereka dia di aku Iqbal jeung dia daek di aku coba lamun jika mamana bingung kumpul mari urang teh kan dengan rakyat bahwa wajan mah teh sih teh nya kacida iya dengan jauhan. Untuk tahu kan coba, 11. sama 11. Udah makan-makan aja. Sepuluh ini mah kalau cuma ngasih 11 jelaskan Pak. Di foto tuh mau kirim ke ini kirim ke foto Pak. mana foto. Udah, gas. pembayaran manggil ieu merenang menyusul ka mangui koordinasi penting mah aman Ya, sampai dikasih pun oh. berapa bulan. Anu mendesak mah imah, soalnya geus kebayang-bayang. pasti masih habis positif Yang kayak apa? Ya aja 25% sama. Coba ini. Pentingnya barokah. ATM Azbal jeung Kahli Kadek gitu ya. Segala yang Pak Ustadz dilayar. Kang, Siapa? Kang. Iya. Ini nih, ada yang ngerti. Hari baru dah. Ya lu tik Kang Hasan kan saya dari 1 juta itu. Baru dah. Bapak lima teh kana disebatin deui dan tos di. Atas kamu. Itu dah. Itu dah. Itu kan Atos. Mohon ke keluarga Kang Hasan. Nya, Bukan keluarga udah, Hasan, udah, dia 40. Fahri Iqbal mulai disebutin deui. 40.000, 40 jutaan malah. Mana? Ya lu bawa itu berarti di loba kita dia itu. Nya, ieu mah teh ku abi ke di catatan ngumpul ka dieu. Iya. Kaos eta mah. Tas ieu tas selingkuhna ka dieu. Fahri masalah itu 40 jutaan. Oh, itu makanya. Eta mah anu ya maksudnya ulah ka double-double Oh, ini mah kebijakan teh anu Itu tadi bagi kita cuma tadi apa? Kayak gitu. dari itu mah panutan maya. Acan, Pulang mana? Acan. Acan, Oh, kita mana? Ieu mah harus kita mah ditanggung. oh itu mah di tangan manggi eta mah Nya. kami termasuk anu termasuk 3,8 miliar. di tangan manggi eta mah Nya, tapi kan tadi nomor 450 jadi 308. Anu kurang, Ya. anu kurang. Ya sabaraha jumlahkeun ya. Iya. Iya ti wae ini sabaraha ieu ieu cenah. Terus. Sabaraha mah
kan dibayarnya. 18 juta setengah. Hah? 18 juta setengah. Ah, 18 juta setengah. Oh, sama coret lah itu masuk patinya. Anu ada 18 juta setengah. Berita yang mau ini. Ya. Tak iya, kau kita ayo kita kan nampi di ini 5 juta, Mama Mimin terus setengah, Kang Uhi 10 juta, kaya ke melengkapi ya di Mang 21 setengah. Dibagi-bagi Iya, tadi aku masukin. Nah 21 setengah jadi pas apa tuh? 50, Untuk terulai dengan pas 50. 21 Oh, setengah. itu Anu Egi. Oh, Jadi Ngegit doang. tindakan di Ngegit doang. ada bola bumi Anu wasiat. oh, pembahasan sabaraha? 21 setengah. Panggil Pencegahan. 5 juta. Lain-lain itu. Oh, ini dua-duanya. Oh, iya, iya. Punten. Yang ini mah Iqbal Jepang. Iya, iya, iya. Tapi ingat ya, ada situasi enak depan ke pembintean. Paling anu urgent baru dikeluarkan. Hari anu eta mah nya merelek we biasa. Anu catatan unggul gitu akuan. Anu geus teu boga nanaon ieu bisa. Hah? Kapan hutang teu boga nanaon? Jaminan teu boga. Merek ieu. Merelek. Hari ieu Ji, anu perhitungan hiji koma hiji seluruh mitos kumaha? Bulan? Hiji koma hiji. Naon di komuniti eta? Eta anu listrik jeung eta berubah hiji kontrol. Ya eta mah. Atuh mulai dihitung nyawa. Ya, sama kan selama ini kan kakak ini terus Taman di komuniti nu mana? genep 1.100.000. Eta teh yang ka dokter genep 100, yang listrik 500. Itu kan selama ini teh masuk ke itu kasbon. Masuk ke entitas Ya, gitu tak ayeuna kumaha kelanjutan anak ka ditu. Kebijakan eta apakah berarti yang manusia kan ini udah tidak ada urusan. Kami tidak ada berkewajiban lagi ngasih 1,1 ke kami. 1.100.000. 1.100.000. Ya kadil lah. Nah, Ya ya mah, mah per bulan. Hah? ieu mah jangan ka dokter. Ya itu mah jauh pengobatan. Ya, rek pengobatan dari bayar, kurang dari bayar. Tapi lebih parah mustahil. Oh, eta mah. Lah ieu bingung kayak usaha ieu mayar teu bisa. Jangan BPJS. Ketahuan we. BPJS itu 75.000. Itu pajak. Oh, ieu bingung ya mereka kumaha coba. Tadi naon kewajibannya naon hukum? Anu aya Resiko kaca asin mah eta 600 atau beda deui nya. Wah, saya tamar rek dapat uang sama. Wah, iya. kan kalian ngasih kan itu ke sarua ngasih. Abdi dasarna teh saruang ku ya hayo we. Ngan ieu mah ka dokter yang listrik. Kok Iya ka dokter. ka dokter mah. Amun telat kan sabulan lepas. Hanya hati-hati teu dibalingkukeun jeung buntel kadutan naon eta mah. Apapun yang terjadi mere mah mere we biasa tiap bulan. Iya. Ada apa dia ini 1.100.000 nya diserahkan ke dia mere di mana? Nah itu sabaraha? Pas sarua we genep 100. Nya kan genep 100 ya di sarua. Kurang teh kasampean teh ka uwi karon. Nah, nama ka Joni. Kan teu bisa beneran. Nah, Bisa duit jangan kan? cak katanya sodako aja keluarga kerja. Sedekah, Nya kaca asin. Ya, kita berobat. Ya. Ya tergantung lagi di mana bebannya. Ayeuna beban kieu ya, ayeuna Kang Uhi beban naon hukum ayeuna Tos. lain beban Abi bayaran. mah bayaran mah geus dibuntel ka rutin ka ditu. Aku
kewajiban abdi itu 3 bulan mayar 5 juta genep 5. BPJS akang 75.000. Akan lu tadi. Kusaha dibayar teh eta. Jadi 75.000 setiap bulan. Kan anu sejuta 100 naon? Eta mah beda deui. Cek abdi ge genep ratus ka Transport, dokter. Kalau akang lagi usaha karena naon lagi dia kemarin kan dulu. 500 bayar listrik. Eta mah kan 100.000 ngan 50.000 sapoe. Kan geus Iya selama ini termasuk itu. 500 bayar listrik. Iya. Kamu narik oke ini 1 juta BPJS sangat kurang 1 juta 100. Kapan ieu teh nyati akang nyati ati. Nya eta mah Beda masuk iya, tapi kita masuk ke dapur. Ari ieu mah ka dokter. nah ieu mah untuk selanjutnya setelah instruksi jual beli udah real udah ieu kelanjutan yang 1 juta 100 teh gimana diputuskeun atau kumaha kebijakan Oh, datang mau kontribu. jeung 75.000 Yang itu berarti kewajiban dan terus menerus ini mah melihat kondisional nya keadaan seperti ini. yang tidak selalu iya misalkan kayak kemajuan ieu mah Kan itu kan perjanjian seperti itu. iya Kalau kewajiban Ini mah nggak bantos. kadang mah berdulur bisa dinilai, bisa ningali. Bisa ningali lamun aya kemajuan meureun. yang mudah-mudahan kayak di maju kan Mengancam usaha campur. satu ini. Oh, bisa ningali perkembangannya. Salajengna naon deui? Kan? Terus tinggal tahu maghrib dia untuk maghrib Nah, terakhir panginten kewajiban kalau tadi kan non ka nya pengurus ka ada apa itu kan namanya buat ke ini teh Bisa pengurus dibilang atau gimana nya sorot Pak Ustadz ya, Pak Fisabilillah anu 2,5%. Oh, iya. mohon tak itu dihitung dari mana coba Dari total. Baik total itu, dan pertama total jual beli ya Ustadz. Total warisan. Total Ya total warisan ke Sarwa nilai itu meureun. sabarang nilainya 3,8. Ran 3,8 sabarang kan 3,8 iya 1,3 ditambah 4,5 tadi itu mah 4,2. dibagi 2 mahaji Apa enci koma tilu? yang bapak udah dibayar dengan 1,3 nah tinggal mahaji dengan harga 4,5 ini Iya dibagi 2, jadi jatuhnya 3,8. Kita kalikan 2,5%. Di sini aja saya. Di sini aja. berarti Kita kan campur. kuahnya udah dirincikan Eta Bapak kalau anu 2,5% ngambil dari mana? harus 2,5% atau berapa tadi 2% atau berapa Kamu bisa pilihlah. 2,5%. 2,5%. Bukan. Tadi sebetulnya mah kan kewajiban untuk dibayarkan dengan kita lain-lain haji Enggak, ini Iya, mah iya. ieu nah heula global nah heula. mohon Pilih anu pilih unta kadut teh semuanya 3,8 8. Alih ke Sumaraka. tapi itu mah untuk wilayah yang di Bandung. kalau untuk wilayah yang itu mah ya 1,75 yang tadi 1,5. 1,5 anu yang di Tasik Betul, Hasan. Ini 1,75. iya 75. Ya tetep we kan Tetep we kan. diuruskan kan harus ada bentuk kewajiban itu Kewajiban. kan ya. Genep miliar, tina genep miliar. Bener. 1,75 ditambah 3,8 Ini ya teman kewajiban. Yang bersih mah yang bersih bisa. Oh. Infak sabilillah. Jadi sabaraha ya itu taksabilillah mah ini mah sebetulnya mah kewajiban abdi kewajiban Kang Eni kewajiban itu Jadi sadayana tidak ditumblahkeun ke haji Iya, jadi ku ahli waris. Ahli waris, sadayana bener aya anu nampina maksudnya Jadi aya teh si ieu teh naon gitu warisan anu ajeuna dikelola anu teh tos bersih teu aya deui kan orang. Di sana abdi nampi painten
318 arikeun 2,5% itu. Oh, terus dipotong piutang. Atas we. Tuh, misalnya makan orang nampi artos di ahli waris kesekian bisa sak gantung 410 untuk teh mimin di Atas we sama orang. Ya. Jadi misalkan di tekel we ku ya kayak di Bagi-bagi deh itu. Dengan kewajiban sabaraha. Samiliar di Tasik, aset di Tasik itu samiliar 750. ya. kami 0,5%. Iya. Kemudian kami di Bandung 3,8 total nanti jantan 5 miliar 788 750 ribu Ya. kali 2,5% Sedikit. 114 juta 114 juta. Oh, dibagi anu 2% sabaraha, ieu sabagian sabaraha itu sarunya. iya kayak penelitian So tuh dia kan diri teh supaya puguh kewajibanana. Ya terus we sama itu tangan nama ngan kabel Cacan perjanjian. Sugan teh 178 juta pasti dan kongres beres di kamar. Kalau gitu masih kena ayaknya nih, itu ada. Dan jangan bisa kumaha dia. Alhamdulillah. Kasih segenap kadang-kadang nami jabe. Kene kakak dulu. Sebagian di dulu di atas. Bahri ya Iqbal di dalam kita 550 total teh global teh 5 miliar 550 kali 2,5% Malah 100. 138 juta 750 138 juta Dibagi ah. Dibagi ya ya. sama rincian nama kayak kan beda-beda sesuai bodo nama ji Itu kebayang sesuai ini dengan aja undang dia. modal Orang menang 18 satu misalkan juta itu siapnya. ya kata dia yang harus mengeluarkan Punya. oh iya global teh pasti Ini uang dibagi 7. ya emang nggak bersihkan masing-masing gitu Beda-beda kan? beda-beda totalnya si mama gitu ya kan 49 juta 150 ditambah anu di Bandung ya Kita Ayo kacailah. 410 ini 410 728 kali 2,5% dikali 2,5% 10 juta 300 nah di Bandung Jakarta teh ini aja nganu di nah di Tasik aja pokoknya dan 300 sebelah di Saya yuk. sama di Tasik oh tadi dihapus nih ayo di foto utangnya dibayar gitu. Semua buat lagi. ada yang kudu dibayar Di mana? Buat itu dia. Buat lagi itu sia ini kegablan. Goblok. Tasik teh memakai 180 juta 1 juta 500 kali 2,5% Asal anu aya opat pintu we ka mana-mana kita mah. Jadi namanya supaya imah etnis orang kan ulah orang itu jangan ada yang punya hak cuma Setiap waktu aya salempak kayak gitu lah. Jadi untuk keluarga besar Haji Rodi Nah. itu ya tahu ya. termasuk orang-orang kayak itu kan jadi orang bisa kumpul Dan itu tempat kumpul keluarga besar Haji Men. Pak 15 juta 50 ribu Oh, kamu Mau awun. teh terus. bener dikolektif Jadi dulu. Cekar tujuh waktu bisa. kayak Kayak dikolektif kue dia maraneh, nah kurang bakal dia.
cios. Gila. Eta kepilih teh ngagelenceng. Jangan lu. Naik angkat ke produktif. Itu juga produktif. 1 juta mah sebulan. Sejuta bisa bulan mana? Bayar nang kalau aku haji, pulang kunci nama juga nang. Dengan ganti kunci emang. Nang enggak. Berarti ada hitungan Ya 200% kali Tay kene ya. Jadi 22 juta. Administrasi 1 juta. Pokoknya belum campur. Kang ieu tay kan lalu. Pokoknya nama jelmanya. Nya.